Adah. Oi, barudak. Urang keur bingung. Bingung kunaon? Urang soalnya rek cing cangkeling manuk cingkleng cing cengklot sakolong batas datar buleun ket empet cingkleng si dawet itu indra. Mimi, can maju sekolah mah les ka ditu. Heeh, hayu, tapi kan di mana? Di kota. Heeh, hayu. Tapi kan hayang belajar seni. Heuh, hayu ke ku mama ditelepon guruna. Heeh, Asa sing bener we. Dini kunaon nya nek aramprok jeung urang? Teu nyaho urang ge. Maneh aingkeun. Nah, kitu nya. Heuy. Kunaon eta budak kayak ngamprok jeung urang? Nyaho. Teu nyaho wae. Ngomongnya ke budaknya. Ke main mana jauh, ream ah. Leumpang, carangkeul suku. Si Dimina datang can. Nyangon can datang, puguh ieu urang nungguan wae. Rek ka mana? Jauh. Urang ge hoream keur puasanya. Carangkeul suku. Paregel urang ge peuting gitu bisa sare. Keur mah rek ka mana? Peda bejad. Heeh, sarua urang ge bejat. Ban. Mana bau? Iwang ku suka sawah doang ge. Urang ge eta pedahna ge ban mah bocor ah. Ieu ayeuna teh si Dini tara ka dieu kunaon nya? Ieu nya, tara ulin nya. Cenah sih. ngomongna hayang amprok jeung arurang. Tapi embung ulin. Heeh. Ah, anu kunaon nya? Adah. Oi, barudak. Urang keur bingung. Bingung kunaon? Urang soalnya rek rek mangkat rek ngangkatkeun maneh. Mangkat ke mana? Eta Jakarta. Arek naon? Arek ngales. Urang nindakkeun maneh kangen. Geus we Mi, mendingan ge mana mangkat. Engke balik deui ulin. Ke ilmuna beri berekeun ka arurang nya. Mi, tapi ulah mohokeun arurang. Heeh Mi, nyaho urang ge. Nya geus maneh mangkat bisi engke katinggaleun. Kabur. Nya geus, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, si Mimi mah kurang asik euy. Heeh bener. Tapi kudu doakeun si Mimi belajarna sing bener. Amin. Ke ilmuna diberekeun ka arurang. Amin. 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 Nah, si duit teh ngan gitu doang. Ah, urang balik heula rek maraban hayam urang. Ah, urang rek balik heula, kumaha lah. Nya geus urang balik heula, urang ge rek kangen domba urang domba. Ah, Mama, Mimi daek di lesna jeung belajarna. Mah, Mimi rek mangkat. Saling heula. Heeh. Tadi dijanji engke berekeun ka bapak guruna di ditu nya. Ah, assalamualaikum. Ulah bandel. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Dimi balik kan dak? Nyaho euy. Si Dimi kira-kira si Dimi belajar naon nya? Teu nyaho meureun. Ah, palingan ge belajar matematika kudu deui ge balik. Keur di jalan meureun. Oh, meureun. Nyaho da urang. Cing cangkeling manuk cingkleng cing cengklon sakolong bapak satar buleun et empet cingkleng si dawan intu indra. Mana sih Dimi tadi make can balik keneh wae wayah kieu. Oh, si Mimi itu kerak balik, menghidung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Belajar naon di menghidung? Loba mah eta meuni diajar nyanyi. Nyanyi naon? Lagunya. Heeh. Cing cangkeling manuk cingkleng cing naten los kakolong bapa satar buleneng hiji deui ket embet becingkleng si dawan intu in the house Mister Satar buleneng. Pinter geus. Geus diradar ka ditu nah di dapur. Aya bontengna digantungkeun teangan. Cing cangkeling manuk cikleng cinaten los kakolong bapa satar buleneng ket embet becingkleng si dawan into in the house Mister Satar buleneng. Barudak kabarna kumaha? Alhamdulillah, cager. Heula salaman heula. Ieu keur ulin naraon? Heuh, keur nungguan maneh Mi. Bela banget di tadi. Anu sampai peuting di dieu wae. Setiap hari isuk ka dieu isuk ka dieu. Nyanyi naon Mi wasing song wasing song. Oh, eta hasil pelajaran urang. Oh. Coba nyanyikeun deui Mi sakali deui urang hayang ngadenge. Hayo. Cing cangkeling manuk cingkleng cinaten plos kakolong bapa satar buleneng tahiji deui ket embet becengkeng si dawan into in the house Mister Satar buleneng. Woi maneh barisa henteu? Henteu. Coba Mi ajarkeun urang. Heuh Mi urang ge. Hayo ke. Coba ok nyanyikeun heula anu cing cangkling manuk cingkleng plus kakolong. Ah, cing. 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 Hoi barisa henteu? Bisa. Coba barengan nyanyina. Cing cangkeling manuk cingkleng cinateng los kakolong bapa satar bulenong. Ket embet becingkleng si dawan into in the house Mister Satar bulenong. Benar henteu Mi? Benar. Yes, benar. Yes. Ada. Eta ket embet teh naon sih Mi? Eta teh bahasa Inggrisna. Oh. Hayu urang nyanyikeun deui sakali deui. Hayo. Hayo. Sampai puasnya. Hayo. Hayo. Hiji, dua, tilu. Cing cangkeling manuk cingkleng cinateng los kakolong bapa satar buleneng ket embet becingkleng si dawan into in the house Mister Satar buleneng. Nanya deui yuk. Hayu. Ayo deui atuh. Hayu. Hayu. Hiji, dua, tilu. Cing cangkeling manuk cingkleng cingaten los kakolong bapa satar buleneng ket embet becingkleng si dawan into in the house Mister Satar buleneng. Deui. Ayo. Ayo. Ye, wa lu. Cing cangkeling manuk cingkleng ulenang. Et embet becingkleng sindawan. Intu inderaus miter sata bulenang. Balik lah nggak mandi. Urang balik ah nak maraban domba. Ah, urang arek es ah balik. Arek arek balik ah dahar. Puasa. Deui we nya. Action. Ini dan maju sekolah mah les di ditu di kota. Kota. Oh, coba ok nyanyikan heula anu cing cangkling manuk cingkleng plus kakolong. Ah, cing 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 ka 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 masih.